Inilah bincang-bincang dengan Bapak Empun dari Babakan. Silakan Pak Empun. Coba wawancara dulu. Seri. Ya coba saya gitu mang ya. Saya itu pan nurutan didinya geger-geger dina. Ayo amang. Saya asli orang Babakan gitu ya. Nah, kemali. Ying ke aya pan ke ditepok. Mau mang Empun kieu we nama. Puguh nang keta bulan mulut. Enggak besan segala endah meureun. Moal. Rek mau kadut tuh ae. Da kadut. Da pan cukup pan. Baju mah geus pangheulana. Eta teh mah geus daekeun ayeuna mah. Ye nu gaela tuh pan ieu mah dia mah geus karik. Singan engke. Da aidau na embungeun. Ye, atuh pan tapi nang geus lagi dipake lagi. Enggak sebeda dia mah. Diparende sakali mah. Iya, diparende badisna mah urang sakali ge marem. Marem kemis. Lain mah eta kanyut teh mentri teh pancung. Masuk elot nya teh kudu ngaceng geblak. Ti awang-awang. Eta mah kitenya. Madara. Ieu deh ngek lawak. Maksudna lamun puguh mah bulan mulud engke pan mun urang kudu ka ditu meureunan. Insyaallah kana ngulikeun cai aku awak-awak. Heeh. Pan mun mah pun kudu dibantuan merenan. Aduh insya Allah pokok nama dah jadi memang gak bisa nih enak benda kado tuh ay. Nah anda tuh pan kawin kolat iya cuy. Ayo sih minang sedek kan. Juga. Cincin nggak saya cincin. Aya. Dua gram berapa gram? Dua gram nggak ngebat. Waduh dua gram atau. Ayo nyawon tuh iya. Icot. Ayo sa. Marus. Ayo masalah nuk itu mah. Menyakut bebejahan pada datang saluku kena sama. Pan meren mang pun bebejah heula merenan. Dah. Ieu mah pokona ai tatarang diri mah eta mah pan kewajiban dul patah eta mah menyakut saluhureun urang moal. Paling ge adi tu bungsuna urang Noel. Noel. Ai urang ada kan jelema nu bener jeung teundung nu kelo mah. Bener di macuk lain laga di mah daerah kan dekana mengen dulur urang nu bungsuna. Aya tah mah aya hayam urang dua tah di mah urang em beureum sila dipeuncit ka di dinya ka lebaran urang mah meureun naon urang anek ngabesan geus boga Bangkok cenah mah ngabesan dua we moal mah ngabesan naon sababna sabab bidaya hatupan karena kembang i urut badul doangnya jar teh mantakeun ge lak geus batal i pan badul mah seuh dagang kapuk lain ai ceuk badul dagang kapuk mang ceuk badul cenah mekna guna ya sabodo teuing lah teu ngomongkeun kitu aing ngadoraka mang pud ge nyaho ieu mah anu ngeuneuh mah heuh je pan kasap cut coba ceuk mang pud anu ayeuna jeung nu heula ieu ngeunah anu mana ceuk mang pud elek ku ieu mah ku min tina naon elek atuh pan ieu mah gara-gara dicium geus atuh meuting atuh geus sapeuting dua kali tilu kali meunang cuk oh geus di dieu mah bebas atuh aya nya pangdurukan tuh satu ngaranna Atori Tori lain Atori Atori mah beudi kunur pan kali tuh nama si eta tah sa dah Jasrip lain itu tuh anu di anu ayeuna jadi haji. Oh, Pak Darwin. Si eta si naon kada? Saha? Mali bejate ngaranna. Saepudin. Lain. Saepudin na ieu nya. Urang mah Saepudin. Lain si Aning ka di dieu nya. Bodo amat. Aik jaga mal bensin. Pogelo ieu tah. Di menarki sukan. Di dieu mah kieu cok. Wayahna meungeun maneh. Aik di dieu mah jualan jadi Aisyah ni ngang es nukang kan, dah aing ngang es nyeblek kan lah. Cemble Aisyah ni mah. Iya tu pandai dia maling ngomong kan, kerja bener lah. Dah numpuk gua Aisyah ni mah cemble well. Atuh, aik kerja nama daku mana ikarti. Babi atas si Atori, kudungan aneh. Tapan tu cerita tadi lain Atori. Yeah, dengen kan, kerja agni mah. Jadi aik masalah, apa mana nak tukang ngenong diri. Pan si Mad Alif badi itu nya. Pan nya ada peta si Doni. Nya ada. Kung penek. Lain ke lamun bulan mulut dah. Lamun teh tulus ku mah ngukut. Bisi ku batur pan nya. Yang kilang sok anu anjang wae. Ai ngatesin kan nu kitu mah. Ye teh geus si obetnya bet. Sabodo amat. Tegra balik.